Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa usulihi wa fur'i wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alihi wa tahirin ashabil kiram wa thumma hadiyatan ila rahi jamil anbiya'il mursalin wa syahidil shalihin wa ala mursalin fil qur'an fasirin fuqahil muhaddithin as-sadati sufiyatil muhaqqiqin wa ila rahil amatil arba'atil mujtahidin muqarridin fi din malaikatil muqarrabin khususan sultan asy'ab qadir al-jailani qaddasallahu sirrah wa rasul ثم إلى رجم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات مشارق الأرض ومغربها برها خصوصا أبا أمتنا وأجدادنا أجدادنا وخالاتنا وأمامنا وأماتنا ولمن أطلقنا ولنا لمن صنع شيخنا وخصوصا وصنف هذا الكتاب والشيخ وعلى العلماء والرضوان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. Halaman Kak? 72. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain amin. Al-mithalu tsaminu ari mithal anu kadalapan. Eta ziaratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa syaddur rihali ilaiha. Nerangkeun saperkawis ziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syaddur rihali jeung beratna perjalanan ilaihi ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala parantos ngadawuh sa Al-Qadhi Iyad Imam Al-Qadhi Iyad fi kitabih dina kitabna Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Dina kitab Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Ziaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam saperka ziaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam ari ziarah kubur ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta min sunanil muslimina diantawis pirang-pirang sunnah kaum muslimin mujma'un anu disepakati alaiha kana itu ziaratu Rasulillah wa fadilatun muraghabun fiha jeung kautamaan anu dipikaresep fiha dina itu fadilah. Tsumma rawa teras parantos ngariwayatkeun saha Qadhi Iyad bisanadihil muttasil kalawan sanadna itu hadis anu muttasil. Ani Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ari sing sajalma zaro eta zaro ziarah itu siman ni ka kaula fil Madinati di Madinah muhtasiban halna milari ridha Allah karena maka kabuktian itu si iman eta fi jawari aya dina perlindungan kaula wa kuntu jeung kabuktian ari kaula eta syafi'an anu mere syafaat lahu pikeun itu si iman yaumal qiyamati dina poe kiamat wa fi haditsin akhar jeung eta tetep dina hadis anu sejen man zara sing sajalma zaro anu ziarah itu siman ni ka kaula
ba'da mamati saatosna maut kaula faka'annama maka seolah-olah ziarah itu siman ni ka kaula fi hayati dina hirupna kaula. Ziyadatun ari ieu tatambihan minal faqir ti al faqir Syekh Subki Masyhadi. Qala parantos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Madinatu ari Madinah eta fiha dina itu Madinah qabri ari kuburan kaula wa biha jeung di itu Madinah baiti ari imah kaula wa turbati jeung tanah kaula wa haqqun jeung eta hak ala kulli muslimin pikeun saban-saban orang Islam ziaratuha ari ziarah ka Madinah. Akhraja parantos ngaluarkeun hukana itu hadis saha at-Tabrani Imam Tabrani. Qala parantos ngadawuh saha an-Nabi sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ari sing saha jalma zaro anu ziarah itu si man qabri ka kuburan kaula wajabat maka wajib lahu pikeun itu si man naon syafaatna kaula. Qala parantos ngadawuh saha asyairu seorang penyair man zara qabra Muhammadin sing saha jalma anu ziarah ka kuburan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nala maka meunang asy-syafa'ata kana syafaah fi ghadin isukan maksudna engke jaga di poe kiamat. Billahi demi Allah kurrir dzikruhu diulang-ulang naon dzikruhu nyebut-nyebut Kangjeng Nabi Muhammad wa hadithuhu jeung hadisna Kangjeng Nabi Muhammad ya munsyidi duhai pujaan kuring waja'al jeung ngajadikeun anjeun salataka kana shalawatna anjeun daiman halna salawasna jahron kalawan jahar alaihi ka Kangjeng Nabi Muhammad tah tadi maka meunang pituduh anjeun fahuwa maka sanyana ari Kangjeng Nabi eta ar-rasulul mustafa utusan anu terpilih dzul judi anu ngagaduhan kedermawanan wal kaffi jeung kacukupan annadi anu resep mere wa huwa jeung ari Kangjeng Nabi eta al musyaffa anu masihan syafaat fil waro kasakabeh pirang-pirang jalma fil waro kasakabeh jalma min hauli yaumil mau'idi dina pakeuhna poe anu geus dijanjikeun nyata poe kiamat. Shalla mugi maparin rahmat alaihi ka Kangjeng Nabi saha Rabbuna pangeran urang sadayana malaha najmul farqad sapanjang bersinar naon najmul farqad bintang farqad bintang kutub utara. Tos misal anu kadalapan teh ieu nerangkeun saperkawis ziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung beratna perjalanan ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qadi Iyad anjeunna ngadawuh dina kitabna Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa bahwa ziarah kubur ka makam Rasulullah teh eta termasuk sunnah anu ijma'. Kemudian dina ziarah kubur teh aya kautamian. Teras Ibnu Umar oge ngariwayatkeun hadis bahwa Rasulullah ngadawuh sing saha jalma anu ziarah ka kaula di Madinah bari miharep ridho Allah maka eta jalma anu ziarah teh aya di deukeut kuring maksudna aya dina perlindungan kuring saur Kangjeng Nabi pikeun anu ziarah wa kuntu syafi'an lahu jeung Kangjeng Nabi teh bakal jadi jalmi nu mere syafaat jeung Kangjeng Nabi teh bakal mere syafaat ka itu si man anu ziarah yaumul qiyamah dina poe kiamat. Jeung dina hadis anu sejen aya oge redaksi anu mirip bahwa sing saha jalmi anu ziarah ka Kangjeng Nabi saatosna Kangjeng Nabi wafat maka manehna teh saperti ziarah ka Kangjeng Nabi sapertos ketika Kangjeng Nabi nuju jumeneng. Jadi lamun urang ziarah ka makam Kangjeng Nabi ka Madinah entong kemudian berpikir bahwa Kangjeng Nabi teh teu apal ka urang gitu nya. Apal Kangjeng Nabi teh.
Teras tambihan ti Syekh Ali Ma'sum ti Syekh Subki Masyhadi, tambihan ti Syekh Subki Masyhadi bahwa Rasulullah anjeunna nguningakeun dawuhan Rasulullah bahwa di Madinah teh aya kuburan kaula. Eta saur Kangjeng Nabi nya al Madinatu fiha qabri. Janten di Madinah teh aya kuburan kaula, aya imah kaula, aya tanah kaula. Kemudian orang muslim itu berhak untuk menziarahinya. Nyata menziarahi Madinah. Naon sababna di Madinah teh aya kuburan kaula, aya kuburan Kangjeng Nabi, aya bumi Kangjeng Nabi, aya tanah Kangjeng Nabi gitu nya. Kemudian dina riwayat hadis anu sanes aya oge redaksi bahwa sing saha jalma anu ziarah ka kuburan Kangjeng Nabi, ieu saur Kangjeng Nabi nya, man zara qabri wajabat lahu syafaati. Sing saha jalma anu ziarah ka kuburan Kangjeng Nabi, maka wajib jang manehanana meunang syafaat. Jadi entong ngalalaworakeun kana ziarah kubur teh komo ka ziarah kubur, komo ziarah ka makam Kangjeng Nabi. Kemudian tadi aya syair ieu nerangkeun saperkawis ziarah kubur ka Kangjeng Nabi. Tsumma qala, teras ngadawuh saha Syaikh Ali Ma'sum, wa fil fadli jeung eta wa fil fasli jeung eta tetep dina fasal alladzi aqadahu anu nguatkeun saha qadi Iyad hu kana itu alladzi fi takhsisihi sallallahu alaihi wasallam dina kakhususanana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bitablighi salati man shalla alaihi aw sallama minal anam, ku tepina sholawat jalma bitablighi salati man, ku tepina sholawat jalma shalla anu maca sholawat itu si man alaihi ka Kangjeng Nabi aw sallama atawa uluk salam ka Kangjeng Nabi minal anami di antara pirang-pirang jalma, di antara jalma. Ruya diriwayatkeun an Abi Hurairah ti Abu Hurairah radhiyallahu mugi maparin ridho sallallahu Allah anhu ka Abu Hurairah. Qala parantos ngadawuh Abu Hurairah, qala parantos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ari sing saha jalma eta sholla maca sholawat itu si man alayya ka kaula inda qabri mungguh kuburan kaula eta sami'atuhu ngadangu kuring hu ka itu si man, waman jeung ari sing saha jalma eta sholla maca sholawat itu si man naian halna di tempat anu jauh bulightuhu maka ditepikeun kaula hu ka itu si man. Wa ani ibni Mas'udin jeung katampi ti Ibnu Mas'ud qala ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi sanyana eta tetep pikeun Allah malaikatan ari malaikat sayyahina anu ngurilingan alam semesta yuballighuna anu nepikeun maranehanana malaikat sayyahin ni ka kaula an ummati ti umat kuring assalama kana salam wa nahwu jeung saumpamana itu salam. An Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah wa an Ibnu Umar jeung ti Ibnu Umar radhiyallahu anhum anna ahadan sanyana ari seseorang eta la yusolli henteu maca sholawat itu si ahad alayya ka kaula illa uridat kecuali ditempokkeun naon salatuhu sholawatna itu si man alayya ka kaula hina yafrugu minha nalika beres itu si man minha tina maca sholawat. Allahumma maka nun Gusti sholli mugi maparin rahmat ala maulana kajungjunan urang sadayana wa syafi'ina jeung kanu maparin syafaat ka urang sadayana Rasulillahi nyatana Rasulullah salatan kalawan rahmat turdika anu nyenengkeun itu salawat ka anjeun wa turdihi jeung nyenengkeun itu salawat
hi ka Kangjeng Nabi wa tardo jeung ridho anjeun biha kana itu salawat anna ti abdi sadaya ya rabbal alamin duh pangeran sakabeh alam. Ieu sababaraha hadis anu diuningakeun ku tadi teh saha al-qadiyyan laras henteu sanes benten deui mah nya ku Syekh Ali Ma'sum sababaraha hadis anu diuningakeun ku Syekh Ali Ma'sum pasal anu ngiatkeun kekhususan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeunaan bahwa ketika seseorang maca sholawat ieu teh istimewa. Ieu teh istimewanya punya hal anu sifatna istimewa. Di antawisna aya hadis anu nyebatkeun bahwa sing saha jalma anu sholawat ka kaula inda qabri mungguh kuburan kaula maka Nabi teh salasna ngadangu ka itu si iman anu maca sholawat. Kemudian lamun aya jalma anu maca sholawat di kajauhan maka sholawat eta tepi ka kaula, tepi ka Kangjeng Nabi. Jadi lamun urang ayeuna maca sholawat di dieu di Al Mustafa tepi ka ditu ka Kangjeng Nabi ka Madinah. Kemudian aya oge hadis di Ibnu Mas'ud bahwa sanyana Allah teh ngagaduhan malaikat sayyahin. Saha malaikat sayyahin teh nyaeta malaikat anu sok nguriling ieu mapai naon neangan jelema anu maca sholawat. Kemudian lamun aya jelema maca sholawat ku malaikat sayyahin dicandak teras ditepikeun ka Kangjeng Nabi gitunya. Jadi ditepikeun ku malaikat eta sholawat jeung salam teh ka Kangjeng Nabi. Kemudian dina hadis nu sanes bahwa ketika aya seseorang maca sholawat ka Kangjeng Nabi maka eta sholawat bakal ditempokeun begitu bacaan sholawat itu selesai. Hartosnya salah salajengna ziyadatun ari eta tambihan minal faqir kal faqir Syekh Subki Masyhadi. Bahwa parantos ngariwayatkeun saha Al Bukhari Imam Bukhari man ari sing sajalma shalla bersolawat itu siman alayya ka kaula inda qabri mungguh kuburan kaula wakkala maka ngawakilkeun atanapi nugaskeun saha Allahu Allah biha pikeun jalma anu maca shalawat malakan ka hiji malaikat ya blughuni anu nepikeun itu malak ni ka kaula wa kufiya jeung dicukupkeun itu si iman amro dunyahu kana urusan dunyana itu si iman wa akhiratahu jeung urusan akhiratna itu si iman wa kuntu jeung kabuktian ari kuring lahu pikeun itu si iman eta syafi'an anu mere syafaat au syahidan atawa anu nyaksen yaumal qiyamati dina poe kiamat. Qala parantos ngadawuh saha asy-syaikhu Syekh Ali Ma'sum walakin hunaka tetapina eta hunaka di ditu maksudna dina perkawis ziaratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syirdimatun ari sekelompok minan nasi di jalma-jalma wa haulai jeung ari maranehanana teh hum tegasna itu haula eta alladzina hakaina jalma-jalma anu ngisahkeun ka urang sadayana anhum ti itu alladzi man'a ziaratil kuburi kana ngalarang ziarah kubur mana'u ngalarang maranehanana nyaeta alladzina ziaratahu sallallahu alaihi wasallam kana ziarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sannafu jeung ngarang maranehanana alladzina fi hadhil mas'alah dina ieu masalah musannafatin kana pirang-pirang karangan wa asdaru tuluy ngalaluarkeun maranehanana alladzina fatawiya kana fatwa tufhimu anu mahamkeun itu fatwa ahlal islami ka para pemeluk Islam
ka orang-orang Islam anna syaddar rihali sanyana ari ngaberatkeun perjalanan ila ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam kana ziarah ka makam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta la juzu teu meunang. Naon teu meunang teh? Ziarah eta la juzu teu meunang syaddar rihal. Amma law syaddal mu'minu jeung anapun lamun ngaberatkeun saha al mukminu jalma iman rihlahu kana perjalanana itu si mukmin ila ziyarati masjidihi kana ziarah ka masjidna Nabi sallallahu alaihi wasallam lis salati pikeun salat fihi di jero masjid fadzalika maka ari itu syaddul mukminin atanapi syaddur rihal eta jaizun meunang. Wa daliluhum jeung ari dalil maranehanana nyaeta alladzina anu ngalarang ziarah ka makam Nabi al wahidu anu hiji. Jadi dalilan dengan hiji. Alladzi ja'aluhu anu ngajadikeun maranehanana hu kana itu daliluhumul wahid kana itu daliluhumul wahid fi kulli musannafatihim dina saban-saban pirang-pirang karangan maranehanana alladzina. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam janten nu dijadikeun dalil ku maraneh teh nyata dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anu unina teh sapertos kieu. La tusyaddur rihalu teu meunang ngaberatkeun naon ar-rihalu kana perjalanan illa ila salasati masajida kajaba pikeun illa ila salasati masajida kajaba ka tilu pirang-pirang masjid al masjidil harami kahiji ka masjid haram wa masjidi jeung ka masjid kuring hadza nyatana masjid nabawi anu ieu wal masjidil aqsa jeung masjid al aqsa. Rawahu parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis saha syaikhani dua syekh Al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Imam Bukhari sareng Muslim sareng saliyana Imam Bukhari sareng Muslim. Tos sakedik heula. Tah ti dieu ngawitan. Tadi hadis sakedik ta acan kajelaskeun. Janten aya tambihan ti Syekh Subki Masyhadi bahwa aya riwayat hadis ti Imam Bukhari sing sajalma anu maca shalawat ka kaula maksana ka Kangjeng Nabi di kuburan Kangjeng Nabi maka Allah teh nugaskeun malaikat untuk menyampaikan shalawat tersebut ka saha ka Kangjeng Nabi. Kemudian jalma anu maca shalawat eta bakal dicukupkeun urusan dunyana, dicukupkeun urusan akhiratna. Kemudian Kangjeng Nabi teh bakal mere syafaat ka manehanana oge bakal jadi saksi ka manehanana dina poe kiamat. Ieu jurus sapu jagat salasna mah jampe hirup salamet dunia akhirat. Naon? Maca shalawat. Hayang beunghar maca shalawat. Hayang salamet di dunia maca shalawat. Hayang salamet di akhirat maca shalawat. Hayang dicukupkeun ku Gusti Allah maca shalawat. Hayang menang syafaat geus puguh maca shalawat. Kangjeng Nabi hayang jadi saksi engke dina poe kiamat maca shalawat. Maka seueurkeun maca shalawat. Kemudian walakin hunaka syirzimatun minan nas. Tah ieu ayeuna mulai aya persoalannya, persoalan. Janten dina saperkawis ziarah kubur ka makam Kangjeng Nabi aya sekelompok orang anu ngalarang ziarah ka makam Kangjeng Nabi gitunya. Bahkan anjeunna ngadaramel beberapa karangan kemudian ngajadikeun fatwa anu memahamkan orang-orang Islam bahwa syaddar rihali ila ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam la yajuzu. Janten syaddar rihal ngaberatkeun perjalanan ka makam Kangjeng Nabi, ziarah ka makam Kangjeng Nabi teh henteu
henteu kengeng. Teu kengeng cenah ziarah kubur ka Kangjeng Nabi teh. Naon sababna eta teh termasuk syaddur rihal, ngaberatkeun perjalanan. Jadi lamun urang ngahajakeun jauh-jauh ti dieu ya, ti Ciherang bebelaan ka Madinah, hoyong ziarah kubur ka makam Kangjeng Nabi, tabarruk ka makam Kangjeng Nabi. Aya sebagian orang anu nganggap pagawean model kitu teh teu kengeng. Naon sababna? Syaddur rihal, ngaberatkeun perjalanan urang kitu nya. Dalil nu dianggona ngan hiji, nu dianggo ku maranehanna teh. Naon anu sok dijadikeun dalilna? Dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tasyuddur rihalu illa ila thalathati masajida. Al Masjidil Haram wa masjidi wal Masjidil Aqsa. Eta dalilna teh cenah. Numawi syaddur rihal ngaberatkeun perjalanan teu kengeng. Kajaba ka mana? Katilu masjid. Kahiji Masjidil Haram, kadua Masjid Nabawi, katilu ka Masjidil Aqsa. Nah, kulantaran Kangjeng Nabi ngalarang syaddur rihal ngaberatkeun perjalanan, maka termasuk ziarah kubur ka makam Kangjeng Nabi ieu teh dianggap hal anu dilarang oge, numutkeun hadis anu dianggo ku jalmi-jalmi anu ngalarang ziarah kubur ka makam Kangjeng Nabi. Tak ieu cenah. Da teu meun sabab kieu. Naon sababna teu meunang syaddur rihal ka Masjidil Haram, ka Masjid Nabawi, ka Masjidil Aqsa? Sabab kieu nya maksudnya berarti punten. Berarti lamun syaddur rihal ngaberatkeun perjalanan, siap-siap urang teh taki-taki rombongan misalnya rihlah gitu nya, rihlah spiritual, rombongan kabus 2 bus 3 bus sakapaleun gitu nya, teras angkat ka 3 masjid anu disebatkeun bieu eta mah kengeng. Syaddur rihal anu model kitu kengeng, asal ka masjid anu bieu disebutkeun ka mana we? Ka Masjidil Haram, ka Masjid Nabawi, ka Masjidil Aqsa. Selain itu syaddur rihal tidak boleh. Karena eta alasanana gitu nya. Oke, mungkin aya penjelasan anu langkung raos dipayun. Qala al-Imamul Ghazali parantos ngadawuh saha al-Imamul Ghazali, Imam Ghazali fil Ihya'i dina kitab Ihya tahta unwani fadilatil Madinatil Munawwarati ala sairil bilad. Wa qad dhahaba jeung estu geus milih saha ba'dul ulama'i sapalihna para ulama ilal istidlali kana nyokot dalil bihadzal hadithi kana ieu hadis la tusyaddur rihalu illa ila thalathati masajida, kana hadis la tusyaddur rihalu illa ila thalathati masajida. Teu meunang ngaberatkeun perjalanan, anjeun teu meunang ngaberatkeun perjalanan kajaba ka 3 masjid nya. Fil man'i dina larangan minar rihalah di tina perjalanan, li ziyaratil masyahidi pikeun ziarah ka makam-makam syuhada, wa kuburil ulama jeung ka kuburan para ulama, was sulahai jeung kuburan orang-orang saleh, jeung ka kuburan jalma-jalma orang saleh. Wa ma tabayyana li jeung henteu jentre itu ma li pikeun kuring, annal amro sanyana ari urusan eta kadzalika saperti kitu, maksudna man'u ila rihlah atawa nya man'u ila rihlah tasyuddur rihal bali ziarah, bahkan sanyana ari ziarah eta makmurun diparentahkeun biha itu ziarah. Qala parantos ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu kabuktian ari kuring eta nahaitukum ngalarang kuring kum karanjeun kabeh an ziyaratil kuburi tina ziarah kubur,
fazuruha maka pek ayeuna mah zaliarah aranjeun kabeh ha ka kuburan wala taqulu jeung ulah ngarucapkeun aranjeun kabeh hujron kana kata-kata kotor. Nah tinu hadis anu tadi la tusyaddur rihalu illa ila salasati masajida aya sebagian orang anu kemudian berpendapat termasuk ziarah kubur ka makam Nabi ieu kemudian teu kengeng sabab eta teh syaddur rihal gitu nya sabab eta teh termasuk tusyaddur rihal ngaberatkeun perjalanan eta teh kedap Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad janten berdasarkan hadis anu nembe kemudian aya sebagian ulama anu nganggap bahwa ziarah kubur termasuk ka makam para syuhada, ka kuburan para ulama, ka kuburan orang-orang saleh eta teh teu kengeng kitu nya. Nah ieu teh jelas ngabingungkeun kitu nya, ngabingungkeun ka urang mah. Naon sababna? Sabab ziarah teh sebenarnya hal anu diparentahkeun. Dalilna oge jelas. Kuntu nahaitukum an ziaratil kubur fazuruha wala taqulu hujran. Eta teh aya hadis eta bahwa Rasulullah teh pernah ngalarang tina ziarah kubur tapi kemudian justru marentahkeun ziarah kubur. Janten aneh kemudian lamun hadis anu tadi la tusyaddur rihal ia dianggap sebagai dalil larangan ziarah kubur, itu kan aneh gitunya. Jadi dianggapna ya lamun aya ziarah ka makam wali misalnya. Eta teh tusyaddur rihal, eta teh syaddur rihal. Ziarah ka makam wali 2 beus, 3 beus, eta teh dianggap syaddur rihal, ngaberatkeun perjalanan. Teu meunang eta teh. Sabab syaddur rihal mah hanya boleh ke 3 masjid nu tadi teh. Masjid Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa. Syaddur rihal di luar eta teu kengeng. Ziarah kubur ka makam wali teu kengeng. Ziarah ka makam Kangjeng Nabi teu meunang gitu nya. Nah ya jadi rada aneh ya lamun kemudian ngadasarkeun teu meunang ziarah ka makam Nabi, ka makam para syuhada, ka makam para ulama, ka makam jalmi-jalmi saleh ngadasarkeun kana hadis nu tadi gitu nya. Ieu jadi rada aneh gitu. Tapi memang faktana sapertos kitu. Aya sebagian orang anu ngalarang ziarah kubur make dalil anu tadi. Wal haditsu jeung ari hadis la tusyaddur rihal jeung ari hadis la tusyaddur rihal eta innama angin pastina hungkul waroda geus datang itu hadis fil masajidi di masjid walaisa fi ma'naha jeung lain itu hadis fi ma'naha dina makna al masajid. Kala wal haditsu innama warada fil masajidi wa laisa fi ma'naha wal haditsu innama warada fil masajidi jeung ari hadis la tusyaddur rihal innama warada fil masajidi eta angin pastina hungkul hadis eta teh memang terkait masjid gitu wa laisa fi ma'naha al masyahidu sanes ari makna itu hadis teh gitu nya. Naon al-masyahidu ka makam-makam itu jadi nu teu meunang teh la tusyaddur rihal teh memang nu teu meunang teh ka masjid. Misalna urang hoyong kengeng ka utamian salat nepikeun ka bebelaan ka masjid naon Al-Jabar nanya anu anyar teh Al-Jabarnya hoyong naon hoyong gaduh ka utamian salat belaan beberang rombongan di dieu salat di Masjid Al-Jabar karena urang mikir bahwa lamun salat di Masjid Al-Jabar pahalana leuwih gede. Nah jelas ieu salah. Ieu salah. Sabab Masjid Al-Jabar mah nya sami jeung masjid-masjid nu sejen. Tapi lamun jeung 3 masjid anu tadi
ye menang orang syadurihal sabab memang gaduh kautamian. Masjidil Haram gaduh kautamian, Masjid Nabawi gaduh kautamian, Masjid Aqsa gaduh kautamian. Maka teu naon urang rek beberengkes persiapan rombongan ka ditu teu naon kitu nya. Tapi di luar eta berdasarkan hadis nu tadi kitu nya anu nyebutkeun teu meunang cenah kitu. Perjalanan naon wae berarti teu meunang atuh kitu. Perjalanan anu ngaberatkeun, anu dianggap jauh kitu nya. Urang rek masantren pan ieu teh berat jang urang mah. Indit ti imah, nyiapkeun baju, nyiapkeun alat-alat mandi, alat-alat sakola. Berarti teu meunang meureun indit ka pasantren. Naon sababna? La tusyaddu rihal jeung Nabi oge gitu. Teu meunang cenah. La tusyaddu rihal berarti termasuk ka pasantren atuh teu meunang. Sabab nu meunang syaddu rihal teh ukur ka 3 unggul. Berarti ka pasantren ge kan teu meunang meureun. Nah, hadis anu tadi teh ieu teh memang nerangkeun saperkawis masjid lain anu sanes kitu nya. Janten teu aya hubunganana jeung larangan ziarah kubur ka makam para syuhada. Kitu nya atanapi ka makam jalmi-jalmi saleh ka para ulama. Teu aya hubunganana jeung larangan terkait ziarah kubur hadis nu tadi teh. Naon sababna? Li annal masajida ba'dal masajidits salasah. Kulantaran sanyana pirang-pirang masjid ba'dal masajidits salasah saatosna pirang-pirang masjid anu tilu eta mutamathilatun. Sarua derajatna teh. Wala balada jeung henteu aya negeri illa wa fihi kajaba eta di jero itu balad teh masjidun ari masjid. Fala makna jeung teu aya pengertian eta lirihlati pikeun rihlah li masjidin akhor. Punten. Fala makna lirihlati li masjidin akhor. Maka teu aya hartina rihlah ka masjid anu sejen. Wa amal masyahidu jeung anapun ari makam para syuhada eta fala tatasawa henteu sarua, tidak ada kesamaan itu makam masyahid bahkan barokatu ziaratiha aya keberkahan dina ngaziarahan makam masyahid eta bal barokatu ziaratiha tapi ari kaberkahan ziarahna ka makam masyahid eta ala qadri darajatihim numutkeun saukuran darajatna itu masyahid indallahi mungguh Allah azza wa jalla anu maha luhur sareng maha agung Allah. Nah jantan hadis nu tadi teh jelas teu aya hubunganana jeung larangan ziarah ka makam Kangjeng Nabi atanapi ka makam-makam para ulama, para wali, para syuhada, jalmi-jalmi saleh teu aya. Memang eta mah larangan indit ka masjid anu sejen kitu nya kecuali nu tilu teh ya. Jadi teu meunang ngaberatkeun perjalanan teh memang selain ka tilu masjid nu tadi gitu. Jadi teu aya hubunganana jeung la tusyaddur rihal ila ziaratil kubur misalnya teu aya. Eta mah memang hanya untuk larangan orang mengambil pahala lebih dari masjid kecuali dari 3 masjid anu tadi gitu. Janten eta istitsna nate istitsna muttasil nya lamun dina alfiah mah disebutna istitsna muttasil hartosna nyantong dihubungkeun kanu hal di luar masjid gitu. Jadi ini memang anu dilarang teh indit ka masjid ngalap barokah leuwih ngalap pahala leuwih eta teu meunang kecuali ka 3 masjid anu tadi gitu. Jadi teu aya hubunganna jeung larangan ziarah kubur teu aya. Naon sababna? Memang masjid dina kanyataana memang masjid-masjid di luar anu tilu tadi sami kan sadayana oge. Sok coba ayeuna. Lamun urang salat di Masjid Al Mustofa
jeung masjid di alun-alun Banjaran kira-kira sarua henteu? Sarua wae. Urang salat di Masjid Al Mustofa jeung di Masjid Al Jabar sarua teu? Sarua gitu. Nu head teu meunang asup. Lamun hitut tetep batal pan sarua wae. Nya, sarua wae. Lamun keur salat tuluy urang hitutnya tetep batal. Masjid mising salatna di Masjid Al Jabar oge. Tuluy kemudian jadi teu batal teu. Hukumna tetep sarua. Bahkan status keutamaan anaknya sama sekali teu aya. Masjid mah yang sami we. Keutamaan masjid secara umum sami sadayana oge. Kecuali aya nu leuwih utama daripada masjid-masjid anu sanes. Jadi aya masjid-masjid anu leuwih utama daripada masjid-masjid anu sanes. Nyata nu tadi teh Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa. Masjid nu sanes nama sadayana oge sami mutamathilah. Jeung henteu aya sebuah negeri kecuali memang di dinya teh aya masjid gitu. Maka terkait larangan teu meunang nak ngaberatkeun perjalanan teh ieu teh lainnya terus rek naon atuh? Fala makna lirrihlah li masjidin akhar. Atuh paham urang oge memang eueuh hartina lamun kemudian urang indit ka Masjid Al Jabar di Nararaga hayang ngudag keutamaan eueuh hartina. Fala ma'na lirihlah li masjidin akhar gitu. Eueuh hartina. Nah, wa ammal masyahidu fala tatasawa bal barakatu ziyaratiha ala qadri darajatihim indallahi azza wa jalla. Tapi berbeda ketika orang ziarah ka makam para syuhada, ka makam para ulama, ka makam jalmi-jalmi soleh, ka makam para wali, ieu berbeda. Kaberkahanana pasti berbeda. Naon sababna? Sabab derajat aranjeuna di mata Allah berbeda, maka keberkahanana akan berbeda. Summa qala teras ngadawuh Syekh Ali Ma'sum laita sya'ri hal yamna'u hadzal qail min syaddir hal ila quburil anbiya'i alaihimus salam mithla Ibrahim. Naros Syekh Ali Ma'sum teh nya ieu teh pertanyaan satir lamun zamanna. Hal yamna'u naha ngalarang saha hadzal qail jalma anu nyarita. Ieu jalma anu nyarita anu berpendapat maksudna mah min syaddir rihali tina beratna perjalanan ila kuburil anbiya'i ka pirang-pirang kuburan para nabi alaihim mugia tetep ka aranjeunna sadayana assalamu ari kasalamatan mithla Ibrahima halna saumpama Nabi Ibrahim. Nah, Syekh Ma'sum teh seolah naroskeun kieu. Tuluy lamun pendapatna syaddur rihal teh teu meunang ka kuburan para nabi, nah ieu teh berarti berlaku oge larangan syaddur rihal ka makam nabi-nabi nu sejen, contohna Nabi Ibrahim gitu nya. Berlaku henteu ieu teh gitu nya. Nah jadi nu teu meunangna teh ziarah ka makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti lamun kitu mah atuh ka makam nabi anu sejen oge teu meunang gitu nya. Fal man'u min dzalika fi ghayatil ihalah. Maka ari larangan tina itu syaddur rihal eta fi ghayatil ihalah. Dina sapinuh-pinuhna kamustahilan. Fa idza jawwaza dzalika maka di mana-mana meunang naon dzalika itu syaddur rihal fa quburul auliya maka kuburan para wali wal ulama jeung para ulama was sulaha jeung jalmi-jalmi saleh fi ma'naha eta fi ma'naha aya dina makna anu sarua dina makna kuburul anbiya fala yam'udu maka henteu jauh naon ayyakuna yan kabuktian naon dzalika itu ziarah min aghradir rihlah dina tujuan rihlah perjalanan kama anna ziyaratal ulama'i seperti ari ziarah ka para ulama fil hayati dina hirupna minal maqasidi tina pirang-pirang pamaksadan. Enten saur Syekh Ali Ma'sum larangan model kitu teh ieu jadi henteu mungkin gitu nya. Mustahil gitu nya. Tuluy lamun mustahil berarti meunang atuh ziarah kubur teh.
ziarah kubur ka para wali kengeng meureun. Ayeuna kan kieu. Lamun pemahamanana la tusyaddur rihal teh teu meunang ziarah kubur ka makam Nabi Muhammad kitu nya. Nah, berarti meureun ziarah ka makam Nabi nu lain oge teu meunang. Contoh ka Nabi Ibrahim. Nah, kitu pemahamanana. Kan teu mungkin gitu lamun pemahamanana kitu. Nah, lamun kitu berarti meunang meureun ziarah kubur ka makam para wali teh. Ka nabi nu sejen kengeng, ka makam para wali ziarah kengeng. Sakumaha urang pan osok sowan dengan tabarukan ka para ulama nalika aranjeunna nuju menang pan osoknya urang oge. Terus sakedik deui wa inni ajabu jeung sanyana ari kuring eta ajabu aneh kuring, kaget kuring. Summa ajabu tuluy aneh kuring ayyafhama kana yen pemahaman sahadu aklin jalma anu boga akal manaa ngalarang itu tu aklin ziaratahu sallallahu alaihi wasallam kana ziarah ka makam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min hadzal hadithi tina ieu hadis ma'a fahmi jawazi syaddir rihali sarta pemahaman meunangna syaddir rihal ilal Madinah kira ma'a fahmi jawazi syaddir rihali ilal Madinatil Munawwarah bi anwarihi sallallahu alaihi wasallam sartana pemahaman meunangna syaddir rihal ka Madinah anu caang ku pirang-pirang cahaya na Rasulullah li ajlis shalah untuk menunaikan salat fi masjidihi sallallahu alaihi wasallam di masjidna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Janten sareng alim masum aneh pemahaman jalma anu boga akal lamun ngalarang ziarah ka makam Kangjeng Nabi ieu aneh gitu nya. Tapi ngameunangkeun syaddur rihal ka Madinah Al Munawwarah jang ngalaksanakeun salat. Kan kieu tadi teh la tasyuddur lanam hadis teh hilap deui. La tusyaddur rihalu illa ila salasati masajid. Ulah syaddur rihal kecuali ka 3 masjid. Naon we? Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa. Nah, lamun kemudian ieu teh mengandung makna larangan ziarah ka makam Nabi gitunya. Tapi justru meunang. Jadi kieu. Salat di Masjid Nabawi meunang, tapi ziarah ka makam Kangjeng Nabi teu meunang. Kan hadis anu tadi teh kemudian dijadikeun dalil teu meunangna ziarah kubur ka makam Kangjeng Nabi. Ieu jadi aneh. Ari salat di Madinah Al Munawwarah anu Masjid Nabawi eta teh di caangan kulantaran tempat cicingna Rasulullah, tempat dimakamkeun Rasulullah, tapi jadi teu meunang justru ziarah ka makam Rasul. Tapi salat di Masjid Nabawi kengeng. Ya aneh gitunya. Wa inna ma ajibtu tsumma ajibtu. Jeung angin pastina hungkul. Kuring aneh, kuring kaget. Tsumma ajibtu, tuluy kuring aneh oge. Min dzalikal fahmi tina itu pemahaman. Li annal Madinatal Munawwarata bi anwarihi sallallahu alaihi wasallam. Kulantaran sanyana Madinah anu disinari kalawan pirang-pirang sinarna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maka nalaha ayyuqimatin bainal biladi qabla hijratihi sallallahu alaihi wasallam ilaiha. Makana teu kabuktian laha pikeun Madinah Al Munawwarah naon ayyuqimatin nilai bainal biladi di antara negeri-negeri
qabla hijratihi sallallahu alaihi wasallam sameme hijrahna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha ka Madinah. Janten saur Syekh Ali Ma'sum ieu teh aneh cenah. Sabab Madinah Al Munawwarah atawa Masjid Nabawi na sorangan ieu teh kunaon mulia, kunaon berharga, kunaon bernilai, lebih bernilai, lebih berharga daripada negeri-negeri nu sejen. Sabab aya Kangjeng Nabi itu. Terus lamun teu aya Kangjeng Nabi di dinya, maka Madinah Al Munawwarah teh eueuh hargana dibandingkeun jeung negeri-negeri nu sanesnya sami wae. Maya kieu ayeuna Masjid Mustafa jeung masjid nu aya di alun-alun sami teu? Sami teu jeung Masjid Aqsa? Benten. Sami teu jeung Masjidil Haram? Benten. Sami teu jeung Masjid Nabawi? Benten. Di antawisna kunaon Masjid Nabawi benten jeung Masjid Al Mustafa? Margi di Masjid Nabawi aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ieu teh aneh cenah Syekh Ali Ma'sum. Berhargana Masjid Nabawi atanapi Madinah secara umum teh kulantaran aya Kangjeng Nabi. Da lamun teu aya Kangjeng Nabi di dinya, maka Madinah Al Munawwarah teh teu aya hargana sami we jeung negeri-negeri nu sanes. Wa hadzal masjidul karimu masjiduhu sallallahu alaihi wasallam. Jeung ari ieu masjid anu mulia teh masjiduhu sallallahu alaihi wasallam tegasna masjidna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laula idhafatuhu ilaihi lamun henteu nyandarkeun ilaihi ka Kangjeng Nabi alaihi mugia tetep ka Kangjeng Nabi as-salatu ari rahmat wassalamu sareng kasalamatan eta lakana maka kabuktian eta masjid teh kakullil masajidi seperti saban-saban pirang-pirang masjid la faddalahu anu teu boga kautamaan lahu pikeun itu masjid ala ayyi masjidin min masajidid dunya di mana wae masjid nu aya di alam dunia. Atas teh. Jadi ieu masjid teh maksudnya Masjid Nabawi kunaon mulia kulantaran aya Kangjeng Nabi. Kunaon mulia kulantaran disandarkeun atanapi dihubungkeun jeung Kangjeng Nabi. Dalamun teu aya Kangjeng Nabi mah Masjid Nabawi ge sami we jeung masjid nu sanes. Kartos teu. Terus tiba-tiba ayeuna naha jadi teu meunang ziarah kubur ka Kangjeng Nabi. Sementara utamana Masjid Nabawi teh kulantaran Kangjeng Nabi. Kartos teu. Jadi hadis anu tadi la tusyaddur rihal illa ila salasati masajidah teh di antarana Masjid Nabawi sok meunang rek syaddur rihal ka Masjid Nabawi mah sabab di Masjid Nabawi aya Nabi. Tiba-tiba ayeuna ziarah teu meunang tapi salat di Masjid Nabawi meunang. Ieu teh aneh. Salat di Masjid Nabawi meunang tapi ziarah ka makam Nabi meunang. Bahkan nyepek rek nyokot keutamaan salat di Masjid Nabawi meunang. Tapi lamun ziarah ka makam Nabi teu meunang. Ya aneh, naon sababna? Keutamaan salat di Masjid Nabawi teh kulantaran aya Nabi. Tiba-tiba ayeuna salatna meunang di Masjid Nabawi, aya ziarah ka makam Nabina teu meunang. Aneh teu? Padahal utamana salat di Masjid Nabawi teh pedah aya Kangjeng Nabi. Hartos teu? Tah gitu. Jadi Syekh Ali Ma'sum teh aneh lamun hadis eta dipake ngalarang ziarah ka makam Kangjeng Nabi gitu nya. Fal masjidu maka ari Masjid Nabawi eta innama azma hadhil azmah angin pastina hungkul agung hadhil azmah kalawan ieu keagungan wasorot jeung jadi naon as-salatu salat fihi di Masjid Nabawi bi alfi salatin kalawan 1000 salat. Maksudna salat di Masjid Nabawi teh sepadan jeung 1000 kali salat fi siwahu di tempat anu salain Masjid Nabawi minal masajidi tina pirang-pirang masjid anu sejen. Li annahu kulantaran sanyana itu Masjid Nabawi eta al masjidul ladzi masjid anu ikhtarahu sallallahu alaihi wasallam. Masjid Nabawi teh masjid anu milih kana itu masjid saha sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bana jeung ngabangun Kangjeng Nabi hu kana itu masjid walladzi wa bana jeung ngabangun Kangjeng Nabi hu kana itu masjid
walladzi kana yusyarrifuhu bis salati fihi jeung anu kabuktian itu masjid eta yusyarrifuhu dimuliakeun dimuliakeun hu itu masjid bis salati kalawan salat fihi dina itu masjid walladzi kana yusyarrifuhu bis salati fihi jeung anu kabuktian itu alladzi eta yusyarrifuhu dimuliakeun itu alladzi bis salati kalawan salat fihi di itu masjid. Maksudna salat di Masjid Nabawi teh ieu teh mulia kulantaran Kangjeng Nabi memang ngabangun masjid eta, milih masjid eta kitu nya. Nu mawi mulia aya salat di masjid eta teh. Jadi jalma anu salat di masjid eta teh dimuliakeun kitu nya. Sabab memang masjid eta dibangun ku Kangjeng Nabi, dipilih ku Kangjeng Nabi. Kemudian pahala salat di Masjid Nabawi sarua jeung 1000 kali salat di luar Masjid Nabawi. Di Masjid Nabawi 1000 kali salat, di masjid lain mah sarua wae. Walladzi kanat jeung anu kabuktian itu alladzi walladzi kanat jeung anu kabuktian itu kalakuan eta tahmi terus-terusan fihi dina itu alladzi naon arhamatu pirang-pirang rahmat wal barakatuh jeung pirang-pirang kaberkahan li khutwatihi kulantaran langkah-langkahna Kangjeng Nabi bihululi syakhsihi kalawan dirina Kangjeng Nabi al karimi anu mulya fihi di itu masjid sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana al amru jeung lamun kabuktian naon al amru ieu urusan hakada sapertos kitu maksudna innama azma hadhil azmah nya fahal minal ma'kul maka naha termasuk fahal minal ma'kul maka naha kaasup logis ayyuqalu yang nyarita yang diucapkeun inna hadzal masjida lahu sanyana ieu eta masjid eta lahu pikeun itu masjid barokatun ari pirang-pirang kaberkahan ta'udu anu balik itu kaberkahan alal musafiri ka musafir kala Allahumma shalli ala Muhammad wa ala yuqalina hadzal masjid lahu barakatun ta'udu alal musafir ilaihi fa hadza yajuzu an tushaddar rihalu ilaihi inna hadzal masjida lahu barakatun ta'udu alal musafiri